Halo, A. Biasa ketemuan tuh ayeuna. Oh, mun siap-siap Neng, tempat biasanya. Nuhun, A. Duh, sinarieun euy si Neng telepon. Buah-buah ngajakan kawin ya mah. Mereka manggela ah, mereka manggela. Baby, udah lama nunggu di sini. Lumayan, A. Jadi, Baby manggil Popski ke sini itu mau apa ya? Pasti mau ngajak nikah ya. Itu, A. Salam nama. Stop, Baby. Aku tahu kamu mau bicara apa. Bunga ini kupersembahkan. Aduh, jatuh. Seperti aku jatuh cinta kepadamu, Baby. Ya. Garing. Manis ieu nu dimaksud ku Abi, A. Terus, apa maksudnya, Baby? Jadi, Abi ngajak A ketemuan di dia teh. Abi yang putus sareng A. Dasar awet goblok si anjing. Secara saya kirim telepon ke aing, langsung telepon ke aing. Halo, Popski. Lagi di mana? Tolong kirimin aku pulsa dong. Bangsat anjing saya teh, bangsat awet anjing. Kenalan man, jugaan ge lo. Goblok sia. Goblok sia. Wah, aing dicirian sia di darutan. Leken sia. Sing sabar we Jang. Anjing, aing aya di mana ieu? Jang, aya 3 syarat lamun maneh hayang menangkeun deui eta awewe. Muka hiji, maneh mun modal ulah ome. Muka 2, maneh mun sare ulah peureum. Muka 3, Naon bah? mabok heula atuh. Anjing, Ari sia teh satu anjing. anjing payet. Pokokna mah eta syarat nu takeun maneh anjing. Oh no. Goblok sia. Sugan gelo ha. Aduh, bah, sangat yang mana ada salah setting, bah, anjir, anjir, kumaha ieu, kena kurang, modal tome, bah, kumaha ieu, bah, aduh, si abah teh ieu mah bohong juga nama euy, wah, si abah, aduh, kumaha ieu, aduh, Saya nah, kamu mana ku aing dikawin. Yang kumaha ayeuna. Watir. delekeun saria, ku kami mah diteluh isuk paget oge. What? Sabar, balik. Pokoknya mah eta syarat muklat. Anjing. Dasar awet goblok sia teh. Secara nasian minta pulsa ke aing, langsung telepon ke aing. Halo, Popski, kirimin aku pulsa dong.